ngorong euy. Ya. Kanan. Yan, Oi, lain ditinggali-tingali ti kajauhan. Aduh, eta ngorong meni juga nu geunah maneh. Rek teu ngeunah kumaha atuh gratis. Lain sia yo di ditu mah aya nu ngorong dibikin ka maot. Hah? Oh, Nepi ka maot? Heuh. Nah, make jeung bisa kitu nan? Heuh pan ngorongna bari mentas jalan teu luak liuk datang mobil sedan jebret ketubruk. Anjay. Si Ujib tuh euy. Geus di mana dia harudum ke samping. Tuhan anjir teu hareudang tengah poe kieu. Jib. Dia. Geus di mana maneh? Tengah poe kieu anjir di harudum ke samping. Teu hareudang. Urang teh geus mantri tuh di ditu. Gering maneh teh. Lain ari bieu eceuk eceuk mantrina cenah gering naon maneh teh. Loba urang teh penyakit teh. Pokoknya mah kombinasi lah. Lain kombinasi meureun sia teh. Komplikasi. Anjay. Kak, bapak kamu dokter ya? Bukan ari kamu, bapak aku mah Ujang. Anjay. Ini. Unik ah geus tadi oge. Ah, ini pikir-pikir maneh zaman kiwari mah euy. Alam dunia teh loba nu loba nu ngaraco jelema teh nu nya. Oh, nya. Heeh. Kumaha gitu? Eta kamari we ngadenge dina berita ningali dina berita ninganan heueuh. Oh. Budak leutik bunuh diri euy. Aduh, budak leutik bunuh diri. Aduh, aing mah euy, leutik keneh geus bunuh diri, kumaha ge geus kolot nanya euy. Ya ari maneh. Ari nu bunuh diri mah atuh moal ngalaman kolot meureunnan sia teh. Oh, heueuh da maotnya. Anjay.